guru mengetahui setiap kekurangan dan kelebihan orang yang menjadi muridna. Kitu oge dina diajar suluk, kitu oge guru mursid. Ketika kita akan berguru kepada satu guru ruh, guru tarekat, sebelum kita menyampaikan apa yang menjadi tujuan, apa yang menjadi landasan, apa yang menjadi alasan kita mau belajar, si guru sudah tahu. Dan guru juga sudah tahu apa yang menjadi kelebihan dan kekurangan yang ada dalam diri kita. Model kilah. Di Pamarayan, di Serang, aya hiji kiai baheula. Aya keneh. Sekitar tahun 2008-an. Asal nate diajar nyandak talkin ti pangarsa Abah Anom Suryalaya. Jadi ikhwan di pondok pesantren Suryalaya. Setelah beberapa lama belajar menjadi ikhwan murid pangarsa Abah, beliau sang kiai ini mencoba bertabaruk kembali kepada satu guru ruh yang juga banyak muridnya. Kilah sebutkin ngaranna lain kagorengan imah. Aya hiji murid Abah Anom. Tadina geus jadi murid Abah Anom. Kabita rek diajar ka hiji guru mursid nu sanes. Saha ngaranna pangarsa almarhum almaghfurlah Abah Haji Sukanta Kaduparasi. Datang ka ditu. Maksud nama hayang diaku murid oge ku Abah Sukanta. Ari der pas datang encan ge ngomong nanaon, ieu jelema teh geus ngaguru ka Abah Anom. Pas datang langsung dicarekan. Dia boga guru. Babejatan ka guru dia. Ulah waka datang ka aing lamun can babeja. Eta can ngomong. Langsung apaleun. Masya Allah. Kitu tahu jelema wali mursid mah. Tong boro-boro jelema anu geus lila wahuna nu karak oge geus pasti apaleun. Nah, murid kita, murid yang sedang belajar melakukan suluk itu aya jelema nu melaksanakan, diajar dina tarekat, diajar ngajalankeun tasawuf teh geus jadi ajengan, geus boga santri loba, tapi diajar keneh. Berarti santri biasa, santri luar biasa. Murid biasa, murid istimewa. Murid istimewa. Kira-kira ketika satu kiai mau belajar kepada guru ruh, sang guru ini akan tahu tidak akan kelebihan orang yang datang? Pasti tahu. Pasti tahu. Dan guru yang baik itu pasti tahu akan kelebihan setiap orang yang datang. Oh iya mah pagawe. Oh iya mah santri keneh. Oh iya mah naon ngaranna kiai, boga santri. Pasti apaleun. Aya nu biasa-biasa we model urang, santri lain, ajengan lain, beunghar henteu pajabat komo. Biasa we urang mah. Nah, urang masuk ulah kana hikmahna. Man ari jelema atawa murid atawa salih jelema anu keur diajar ngolah ruh. Udzina lahu pitakbiri. Aya jelema anu dibere izin kuno jadi guruna pitakbiri dina melakukan takbir. Takbir itu proses pengungkapan. Mun ceuk urang nama mapatahan batur. Takbir mah pagaweanana, ungkapan yang dilontarkan kata-katana namana ibarat. Ngawangkongna ngaranna takbir, wangkonganana ngaranna ibarat. Aya jelema, aya murid, aya salikin anu ku guruna teh dibere izin untuk memberikan penjelasan, untuk memberikan pemahaman, untuk menyampaikan satu keistimewaan, untuk menjelaskan satu pengalaman spiritual yang pernah dia lalui, yang pernah dia alami. Kalau orang yang menyampaikan
kalau orang yang menyampaikan satu kejadian, satu pengalaman spiritual, satu kejadian luar biasa, dan orang tersebut sudah mendapatkan izin untuk menyampaikan dari gurunya, puhimati masami'il kholqi, apa yang dia katakan, apa yang dia ucapkan, apa yang dia sampaikan akan mudah untuk dipahami. Wajuliyat ilaihim isaratuhu, dan apa yang menjadi petunjuk murid yang sudah mendapatkan izin untuk memberikan nasihat, untuk memberikan bimbingan kepada murid-murid yang lain, isarahnya jelas dan tidak sumir untuk dipahami. Muncul urang nama kieu, jelema anu diajar zikir, diajar tasawuf teh aya dua. Aya jelema anu ku guru nateh menang izin untuk memberikan penjelasan kepada orang lain. Aya jelema anu teu diizinan. Model contoh almarhum almaghfurlah pangarsa ua. Beliau itu adalah salah satu wakil talqin pangarsa Abah Anom. Dari sekian banyak orang yang datang ke Surya Laya, pabalatak jelema nu datang ke Surya Laya teh, tapi hanya segelintir orang yang diangkat menjadi wakil talqin. Betul. Aya nunggu selila datang ke Surya Laya nate, akitu we jadi wakil talqin henteu. Wau jeung Abah Anom henteu, nu penting mah diajar we. Aya oge jelema nu karak ge datang ke Surya Laya, langsung digeroan ku Abah Anom, langsung titah jadi wakil talqin. Di antara yang diangkat menjadi wakil talqin dan melalui proses yang sangat cepat itu adalah pangarsa Uwa. Uwa teh datang ka Surya Laya teh geus jadi ajengan, geus santrina geus loba, tapi beliau masih merasa ketika beliau masih merasa ada kekurangan. Iya kurang teh geus boga santri ceramah geus mineng cek Uwa baheula, tapi kunaon aya hiji kakurangan aya dina hate teh rewo keneh, goreng patut keneh, prasangka kabatur. Tidak sedikit yang mencegah kepada pangarsa Uwa, ulah datanglah ke Surya Laya jeung naon, tapi hati menggebu-gebu pengen datang ke Surya Laya. Mencari gurunya itu kata Uwa, saya mencari guru itu guru mursyid itu lebih daripada 10 tahun. Nyaho ka Surya Laya teh di tahun 85. Tapi geus apal Abah Anom teh di tahun 85, tapi datang ka Surya Laya nerima talqin teh tahun 90-an. Kalau saya tidak salah ingatan cek Uwa kitu. Biasa we jelema ngaranna gerek diajar henteu mawa embel-embel. Memang kiai ge di imah, boga santri ge di imah, polisi ge di imah, jadi ajengan ge di imah. Begitu datang ke Surya Laya, di mana pangarsa Uwa dia? Duduk tidur di bawah bedug. Ajengan nu sok ceramah, nu santrina loba teh sarena di hadapan bedug. Satu waktu karena begitu datang, pangarsa Abah Anom sudah tahu, oh iya nu datang lain jelema sembarangan. Ajengan ieu mah boga santri, kaleuwihanana bisa menyampaikan, bisa ceramah, bisa ngajak batur, bisa memiliki kemampuan retorika dalam berdakwah. Begitu sedang tidur kata pangarsa Uwa, aya ajudan pangarsa Abah Anom kukurilingan, ajengan jejen mana? Ajengan jejen mana? Wah, Uwa itu tahu karena jelema eta teh keur neangan teh Uwa teh ngadengikeun kieu, ieu jelema rek naon neangan aing. Akhirna setelah sekian lama kukurilingan aya nu nuduhkeun tuh itu ajengan jejen teh nu ti Sukabumi. Akhirna datang ajengan jejen, muhun abdi jejen kan sanes ajengan ti Sukabumi, muhun ngan sanes ajengan abdi mah jejen we. Disauran ku Abah Anom, uluh tuantun. Akhirnya setelah dibujuk 1 kali 2 kali, akhirnya mau menghadap ke Abah Anom. Setelah pas menghadap langsung dibere perintah ku Abah Anom, ajengan mungkin mah ayeuna pan manakiban
manawi tiasa hidmah ilmiahna ku ajengannya tuantun pangarsa cek abah cek almarhum uak teh tuantun pangarsa abdi mah jalmi butut jalmi mah yang diajar sanes bade teu bisa nanaon sak jam we pangarsa tuantun pangarsa isin abdi keluar digerawan deui wios atuh pamit saja mah satengah jam we hidmah ilmiah masihan naon ngaranna nasehatkan murid-murid anu sanes tuantun pangarsa keluar deui pas katilu kali atuh wios ari teu setengah jam 5 menit we atuh isin pangarsa cek uak teh tuantun da ieu teh sanes kahoyong abah ajengan ieu teh kahoyong tuan seh begitu ngadangu cek abah anom eta kahayang supaya uak teh mere nasehat masihan hidmah ilmiah itu berdasarkan izin dari tuan seh mangga aja mangga siap abah nu tadina ukur nitah 5 menit jadi na jam setengah padahal mah dititahna mah berapa menit sajam setengah beres teh nonerana ceramah masihan hidmah ilmiah tina sajam setengah atuh ari kitu mah ajengannya tiap sasih we ku ajengan uluh nu tadina rek 5 menit itu tuh tiap bulan sampai akhirnya ada kebijakan harus ada rolling gitu eta teh jadi ada murid nu geus boga keluar biasaan mah kalau kita kan begini kalau kita sedang melakukan suluk cepat atau lambat diinginkan ataupun tidak kita pasti akan mengalami satu keluar biasaan satu keistimewaan satu hal yang tidak tadinya belum pernah kita rasakan setelah kita melakukan suluk kita rasakan yang tadinya belum kita miliki kita jadi miliki yang tadinya belum kita belum mampu kita jadi mampu tong borok dina bab kitu lamun urang tadina jelema teboga terus jadi jelema boga bangga atau tidak bangga lamun urang tadina boga teboga jadi boga bangga memiliki rasa bangga biasana sok diomongkeun ka batur teu biasana sok diomongkeun teu ka batur teu oh sok tujuanna naon tergantung aya nu memang tujuanna sombong deuleuh tuh aing tadina aing jelema teu boga jadi boga ayeuna aya nu memang tujuanna model kitu kalau dalam suluk segala sesuatu yang kita alami kalau menurut kita itu luar biasa jangan disampaikan kepada orang lain tong borok ker gedena tong borok ker minengna ker saeutikna ker jarangna ulah sok dibeja-beja tidak boleh itu diungkapkan kepada orang lain. Oke, sebabna diharap dijelaskan. Siapa yang boleh menyampaikan kejadian luar biasa adalah murid yang sudah mendapatkan izin dari sang guru. Kalau guru mursyid sudah memberikan izin kepada kita selaku murid untuk menyampaikan apa yang pernah kita alami, tidak disadapnya tadi itu. Kunaon dulu genset lagi. Mana biasa itu pokok deui itu. Lamun urang ngalaman hiji satu kejadian luar biasa, urang sok dibeja-beja. Ulah sok dibeja-beja ka batur.
Naon lo? Lampunya dikurangi coba. Dikarenakan sebagian. Nah, yang boleh untuk memberitakan, untuk menjelaskan, untuk menyampaikan kejadian spiritual yang telah dilalui oleh seorang murid hanyalah orang-orang yang sudah mendapatkan izin dari guru. Lamun murid geus menang izin untuk menyampaikan, kalau seorang murid sudah diperkenankan oleh guru, sudah diberikan restu oleh guru untuk bisa menyampaikan apa, untuk bisa menyampaikan bimbingan, untuk menyampaikan ungkapan-ungkapan yang pernah dia alami, maka apa yang disampaikan itu akan mudah untuk dicerna dan petunjuknya mudah untuk diikuti. Lamun jelema geus boga ijazah mah rek ngawangkong kumaha wae oge bisa. Jelema anu boga izin mah rek indit ka mana wae oge bisa da boga izin. Nu repot kumaha lamun aya murid teu meunang izin tinu jadi guruna, mantak diangkat jadi wakil talkin ge pangresa ulah meureunan. Berarti geus menang naon tah? Geus menang izin. Mantak diangkat. Kenapa Abah Anom sebagai guru tidak mengangkat wakil talkin sekian banyak? Karena Abah Anom tahu kekurangan dan kelebihan setiap muridna. Oh iya mah ajengan, bisa ngawangkong, bisa ceramah. Sok jadikeun wakil talkin. Engke mere hikmah ilmiah, mere bimbingan. Terbukti. Kunaon make urang manteunya puguh we urang bisa naon.
ceramah henteu bisa, ngaji henteu, rek kumaha jadi wakil talkin atuh. Komo jadi wali mursid mah. Jauh teuing. Jadi ngukur diri lah kita. Ukur diri sampai mana kelas kemampuan kita. Jadi lamun jelema teh aya nu meunang izin murid tarekat murid salik eta, aya nu meunang izin tinu jadi guruna, aya anu henteu. Lamun si murid geus meunang izin tinu jadi guruna untuk memberikan bimbingan, untuk menyampaikan nasihat, untuk menyampaikan petuah-petuah, maka nasihatnya mudah untuk dipahami, petunjuknya mudah untuk diikuti karena dia sudah dapat izin. Kenapa bisa seperti itu, bisa mudah untuk dicerna, bisa mudah untuk dipahami? Karena dia penyampaiannya itu sudah disertai dengan cahaya. Namun dina bahasa hikmah sebelum nama memeh ngawangkong cahayana geus nepi mantak kahartieun. Beda jeung urang ngawangkongna heula ari cahaya eueuhan. Mantak kadang-kadang sim kuring oge lamun sok naon ngaranna ngomongan ka barudak santri teh nah hanya omongan urang. Kadang masuk mikir nah hanya omongan urang siga teu didenge padahal mah meureun dina awak urang eueuh naonan. Cahayaan. Jadi ulawa kanyalahkeun batur. Da sia mangapa naon ngaranna bangkawarah jadi budak teh. Bapa mah patahan nu jadi budakna diiringan cahaya teu. Lamun eueuh cahayaan mah puguh we rek kumaha budak ngawaro. Jadi dahulu sebelum kita memberikan nasihat kepada orang lain, usahakan diri kitanya sudah dipenuhi dengan cahaya. Kalau diri kitanya sudah dipenuhi dengan cahaya, maka apa yang kita sampaikan mudah untuk dicerna dan mudah untuk dipahami. Tapi jangan sekali-kali Anda berharap, kita berharap kalau kita memberikan petunjuk, memberikan bimbingan kepada orang lain, sedangkan diri kitanya tidak ada cahaya nak kurang, komo eueuh cahaya mah, jangan harap apa yang kamu ucapkan itu bisa didengar, komo sampai dilakukan ku jelema anu dipapatahan ku urang. Terus rubama barozatil haqaiqu maksu fatal anwari idza lam yu'dzan laka fi habil idhari. Kebalikan tina hikmah tadi, ari jelema anu geus meunang izin tinu jadi guru mah untuk menyampaikan bimbingan, maka si omongan teh mudah untuk diterima karena disertai dengan cahaya, bahkan didahului oleh cahaya kemakrifatan. Beda caritana lamun jelema nu ngomongkeun hiji kejadian luar biasa nu ngawangkongkeunna jelema anu teu meunang izin tinu jadi guru. Omongan wakil talkin nu meunang izin tinu jadi guru jeung omongan urang ikhwan biasa beda. Kenapa bisa berbeda? Lamun ngawangkong, kalau kita membicarakan satu hal, menyampaikan satu hal yang sama, tapi disampaikan oleh dua orang yang berbeda, nu hiji aya cahayaan bari meunang izin ti guru, nu hiji eueuh cahayaan bari teu meunang izin ti nu jadi guru, maka akibatnya hasilnya akan berbeda. Nu kahiji mah nu ngawangkong jelema mah mere papatah ka batur mere nasihat ka batur meunang izin ti nu jadi guru bari aya cahayaan, omonganna nerap dituturkeun. Tapi lamun urang ngawangkongkeun jelema nu seje ngawangkongkeun hiji kejadian luar biasa nu pernah ku urang alami, sementara kita belum mendapatkan izin dari guru untuk memberikan nasihat kepada orang lain, yang akan terjadi adalah rubama barozatil haqaiqu, kadang-kadang hakikat-hakikat itu akan terungkap, hakikat-hakikat itu akan tersingkap, hakikat-hakikat itu akan terbuka. Tetapi maksud fatal anwari ditutupi oleh cahaya. Maksud ditutupi oleh cahaya tidak disertai dengan cahaya. Kapan itu terjadi? Hakikat akan tersingkap tapi tidak diiringi dengan cahaya. Idza lam yu'dzan laka fi habil idhari. Ketika hakikat itu disampaikan oleh kita, disampaikan oleh murid yang sebetulnya belum memiliki izin untuk menjelaskan hakikat tersebut. Jadi lamun urang can menang izin tinu jadi guru mah ulah sok wakaloba ngawangkong, geus we amalkeun heula, karak diajar karak ditalkin keur puting kete balik ti dieu teh tina grog aing
beres diajar dikir bagoy tiap beres sholat 165 eta asa kakalayangan dak beres sholat teh asa jadi wali teh engke heulaanan engke heula karak ge doang baru juga nyelup udah pengen baru juga belajar udah pengen banyak gaya santai aja dulu lamun baru belajar engke we heula nanti kalau kita sudah mendapatkan izin baru kita sampaikan apa yang kita tahu. Jadi kalau kita menyampaikan satu hal kejadian luar biasa tanpa diiringi dengan izin dari guru, yang akan terjadi adalah hakikat terbuka tapi tidak diiringi dengan cahaya. Lamun dina bahasa dunia pertarungan mah jangan sekali-kali kita menunjukkan kemampuan kita kalau keberhasilan tidak dijamin 100%. Ulah nunjukkeun karena ilmu urang lamun urang teu pasti menang. Ulangi. Dalam dunia persilatan, jangan sekali-kali kita menunjukkan kepada lawan kita ilmu yang kita miliki, kemampuan yang kita miliki, jurus nu urang pake teh ulah waka ditempokeun ka batur. Lamun urang teu bisa ngajamin 100% keberhasilan urang bakal menang. Begitupun dalam penyampaian kejadian luar biasa, pengalaman spiritual yang kita alami. Kalau kita belum ada cahayanya, kalau kita belum dipenuhi dengan cahaya, kalau kita belum mendapatkan izin dari guru, jangan sekali-kali mencoba untuk menyampaikan apapun yang pernah kita alami. Ulah waka pibahayaeun. Contoh baheula ari cek sim kuring mah nu ngadangu selaku muridna ieu teh luar biasa. Pada saat almarhum pangaresa Uwa baru belajar zikir ke pangaresa Abah Anum, balik di Suryalaya teh datang ka imah cenah. Datang ka imah kan lapar jauh di Surya di Tasik sampai ke Sukabumi teh jauh. Datang ke imah rek dahar di tempat makan di meja makan aya ucing nu keur ngadaharan lauk. Maklum masih jiwa muda urang oge pan sok kitu lamun urang datang ke imah der teh aya di imah aya ucing keur ngadaharan lauk kira-kira bakal kumaha diantepkeun atau digebahkeun nempo lauk keur ucing keur ngadaharan lauk digebukan eta si ucing teh tapi herana eta ucing teh daekeun init. Nah, ucing teh geus digebukan teh daekeun ini tuh akhirnya. Akhirna inget ke ucing ge makhluk Allah. Ucing oge makhluk Allah. Pasti kulaan teh sakabeh perkara nu aya di langit jeung di bumi bisa mengucapkan tasbih kepada Allah. Subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kunaon ieu ucing teh daekeun ini. Akhirna inget buah ieu teh naon ngaranna ujian pertama urang ceuk teh nalika urang keur diajar. Coba nangeluk dikir hopi cing ari maneh teh buah ieu teh utusan ti Abah Anom, buah ieu ucing ge murid Abah Anom cenah ieu. Akhirna nangeluk dikir hopi ucing lamun memang maneh aya kaitanna jeung urang keur diajar zikir coba samperkeun aing ka dieu. Coba samperkeun urang, diuk gigireun urang. Beres diomongkeun kitu teh secara naon ngaranna dinaruh teh. Eta si ucing teh ngeng cenah. Diuk digigireun. Sebut kebetulan. Awang pongkeun deui lamun emang maneh aya kaitanna jeung urang keur diajar zikir. Coba urang dikir bareng yuk. Barina kopi teh. Di tempatnya si ucing teh geda-geda gitu. Nah, nya ieu ucing teh beda ieu. Gusti nu agung meureunan ieu naon ngaranna. Jadi meureunan ieu salah satu wasilah urang bisa ngahiji jeung nu jadi guru teh melalui si ucing ieu. Akhirnya si ucing tersebut dirawat sedemikian rupa, diperlakukan sama seperti manusia.
diurusna artina dipikadeuh pisan. Tiap warek indit ngaji eta ucing ngabaturan ka hareup imah cenah nganteur. Tiap balik ngaji ti mana wae eta ucing teh geus nungguan di hareupeun imah. Oh, meureunan kucing ieu teh adalah satu batu loncatan bagi seorang murid untuk bisa bergabung dengan guruna. Bergabung bahasa Arabna domah. Ngan ari dina Sunda teu ngeunah namanya domah ka dieu. Akhirnya si ucing ini dinamakan dengan dom-dom. Eta sampai saat kucing tersebut meninggal, kucing tersebut ku uwa cek uwa ieu mah. Kasim kuring nalika keur mondok, keur ngaji, diurusan ku uwa, ku bapak. Bahasa nyebutna ge lain uwa, ku bapak. Di solatan, di kapanan, di mandian. Sabab ieu boga jasa besar ieu si ucing jeung urang cek bapak, cek almarhum uwa. Nah, pas hiji waktu di ngaranan si dom-dom. Pas hiji waktu muka kitab secara acak nyokot kitab dina lemari teh. Pas ngabuka blek aya bahasa waqala Abu Dom-dom. Jadi baheula teh aya ajengan, aya seorang alim, aya ulama anu ngaranna Abu Dom-dom. Dina kitab tasawuf Gusti nu agung meureunan urang oge. Berarti baheula teh aya nya jelema aya ngaran alim aya iji wali ngaranna teh Abu Dom-dom. Pantesan atuh naon urang make ngaranan eta kupas ngaranna merek ngaran ucing dom-dom, pas muka kitab aya ngaran ajengan ngaranna Abu Dom-dom. Itu kan luar biasa. Nah, itu tidak boleh disampaikan. Kenapa Uwa sampaikan itu kepada murid-muridnya pada saat itu? Karena Uwa sudah mendapatkan izin. Karena sudah mendapatkan izin, maka penyampaiannya diikuti dengan cahaya. Saat diikuti dengan cahaya, maka penyampaiannya tutur beritanya kejadian yang beliau ceritakan itu cepat dicerna oleh setiap orang yang mendengar. Beda caritana lamun urang nu ngawangkongkeun hiji hal 2 jam teu kahartieun ku jelema. Sabab urang mah teu boga izin. Itu terus ibaratuhum imali faidoni wujdin au liqasdi hidayati muridin. Masih tentang ibarat keneh. Jadi tina 2 hikmah tadi bisa disimpulkan ku urang bahwa murid itu ada 2. Ada murid yang sudah mendapatkan izin dari guru untuk menyampaikan apa yang dia pernah alami, untuk menyampaikan bimbingan kepada murid yang lain. Ada yang tidak mendapatkan izin. Kalau seorang murid sudah mendapatkan izin untuk menyampaikan dari guru, maka penyampaiannya akan mudah dicerna dan mudah untuk dipahami karena diikuti dengan cahaya. Tapi kalau seorang murid berani membuka tabir, berani menyampaikan apa yang dia alami padahal dia tidak mendapatkan izin dari guru, maka yang terjadi adalah hakikat akan terbuka. Kejadian borok urang bakal katap kanyahoan ku batur, tapi kita tidak bisa menyampaikan cahaya hidayah kepada orang lain. Antak ulah lamun dina persilatan mah jangan sekali-kali berani mengeluarkan jurus pamungkas kalau keberhasilan tidak dijamin 100%. Terus masih tentang ibarat keneh. Ibaratuhum imma li faidoni wajdin au li qasdi hidayati muridin. Pak, pernah mengalami keluar biasaan tidak? Pernah mengalami keluar biasaan tidak? Nu tadina teu boga urang mah kieu lah kieu. Ulah wakakana bab tarekat lah. Dina bab dunia heula, dina bab rezeki. Jelema teh bagus beunghar, bagus miskin sih. Bagus beunghar. Bagus beunghar. Loba nu hayang beunghar, loba nu hayang miskin. Loba nu hayang beunghar. Tapi pada kenyataanna loba nu beunghar atau loba nu miskin? Loba nu miskin. Ketika seorang tadinya tidak punya, hiji jelema tadina jelema miskin, kemudian jadi jelema beunghar, luar biasa atau luar biasa?
luar biasa. Berarti orang ini mampu untuk mengubah, berani untuk mengubah. Luar biasa. Biasanya orang yang sudah mendapatkan keluarbiasaan itu bangga atau tidak? Bangga. Dan setelah dia bangga, biasanya dia keberhasilan itu akan dia pendam sendiri untuk diri sendiri, atau dia akan sampaikan kepada orang lain. Akan disampaikan. Nah, saat seseorang menyampaikan satu kejadian yang luar biasa yang dia alami, tujuannya ada dua. Ada yang pertama, penyebabnya ada dua. Bukan tujuan, penyebabnya ada dua. Yang pertama, kenapa orang ini bisa mampu kok lantang menyampaikan kemampuan dia, keistimewaan dia, pengalaman dia? Lifaidoni wajdin. Karena limpahan tersebut tidak cukup untuk disimpan di dalam kalbu kita. Kuduna mah kemampuan keistimewaan yang kita alami, kejadian luar biasa, pengalaman spiritual yang kita alami, seharusnya cukup kita saja yang tahu. Tetapi karena bangga, tetapi karena ini adalah suatu yang luar biasa, untuk dipendam di dalam hati itu tidak bisa. Mantak diucapkan. Orang makil pernah kieu, kunaon make ngomongkeun kitu, sabab rek dipendam dina jero hati itu bisa. Ibarat kieulah, kenapa ada laki-laki berani menyampaikan rasa cintanya kepada seorang perempuan? Karena rasa cinta tersebut tidak cukup untuk disimpan di dalam hati seorang diri. Mantak disampaikan. Kunaon make aya lalaki ngomong, urang bogoh ka maneh, sabab bogoh eta teu bisa dipendam ku sorangan, harus disampaikan. Aya model kitu. Jadi kilah kan dina hadis dina bab rizki aya hadis man qara al waqi'ata fi kulli yaumin lam tusibhu faqah, kurang lebih redaksina samodel gitu. Siapapun orangnya yang biasa membaca surat Al-Waqi'ah minimal 1 kali saja dalam setiap hari, lam tusibuhu faqah, moal ngarasaan ripuh. Aya deui kieu dina Khazinatul Asrar. Di antara ayat-ayat yang mulia itu adalah ayat kursi. Cek Syekh Muhammad Hakim Nazili musannif Khazinatul Asrar, kalau seseorang mencoba mengamalkan, mendawamkan ayat kursi, kalau tidak salah setiap ba'da sholat 70 kali dilakukan di tempat tersembunyi, di tempat khusus, dimulai masuk pada hari Selasa. Setiap sholat dia membaca 70 kali ayat kursi. Maka orang tersebut kalau ditakdirkan oleh Allah, pada malam pertama yang akan dia temukan di tempat kholwatna, di kamarna, pada malam pertama di atas tempat dia melakukan kholwat akan mendengar suara himar. Saat itu terjadi, fala takhaf wala tabza, tong sieun tong reuas. Malam pertama berarti malam Rebo. Pada malam kedua orang tersebut akan mendengar suara langkah kaki kuda. Saat itu terjadi, tong sieun. Pada malam ketiga, orang yang sedang belajar mendawamkan ayat kursi di satu tempat khusus, nanti di tengah malam, setelah tengah malam akan masuk 3 ekor kucing. Ada yang berwarna merah, ada yang berwarna putih, ada yang berwarna hitam. Masuk dari satu sudut, keluar dari sudut yang lain. Kucing tersebut tidak akan mengganggu.
Dan nanti pada malam keempat, si tempat kholwat kita itu, si tempat riadoh kita itu, dindingnya akan terbongkar, ngegubrak. Pada saat dinding tersebut runtuh, akan datang satu khodim, muncul kurang nama khodam. Datang hiji khodim ayat kursi dalam bentuk cahaya. Khodim ayat kursi ini akan mengatakan kepada kita, Assalamualaikum ya waliyallah. Keselamatan untukmu wahai waliullah. Apa yang kau inginkan? Lamun ningali ka dieu masih gak inget film nanti Jini oh Jini. Ayo atau Jin dan Jun. Datang. Ari anjeun teh hoyong naon, pangarasa teh priyogi naon. Si khodim tersebut akan memberikan kepada orang yang sedang mengamalkan itu, iya, saya berikan cincin. Yang dalam cincin ini ada tulisan Asma'ullahul A'zam, Asma'ullah. Bila mana kamu butuh akan kehadiranku, kenakan cincin tersebut di tangan, di jari yang ada di tangan sebelah kanan. Kemudian usap sebanyak 3 kali, ucapkan ya malikan dias, uhdur ni bikodo ihawaiji, ya malikan dias datanglah, penuhi segala kebutuhan dan keinginanku. Diusap 3 kali, kira-kira lamun urang ngalaman model gitu, bakal dibeja-beja atau henteu? Kira-kira bakal dibeja-beja atau henteu? Bakal dibeja-beja dulu, boga cincin yo. Makluman orang mana jelema cengengesan teu laku boga anyar diomong-omong. Deuleut atuh aing boga cincin, boga khodam aing. Ulah sok dibeja-beja. Kalau kita terpaksa mengucapkan apa yang kita alami, berarti itu karena hati kita tidak kuat untuk menampung apa yang menjadi limpahan Allah kepada kita. Aya oge au liqosdi hidayati muridin, aya oge jelema anu nyampaikeun kejadian luar biasanya yang pernah dia alami itu kepada orang lain, tujuannya hidayati muridin, untuk memberikan pelajaran, untuk memberikan pelajaran, untuk memberikan tuntunan kepada murid-muridnya. Model mana? Model tadi teh Uwa, antara kisah Uwa jeung kucing domdom. Itu kan sebetulnya kejadian luar biasa yang Uwa alami, tapi kenapa Uwa sampaikan seperti itu kepada muridnya? Kejadian yang beliau alami disampaikan karena tujuannya untuk memberi pelajaran kepada muridnya. Ari nuku kahiji nuku maha. Kalau orang yang mengalami pengalaman spiritual kemudian dia sampaikan kepada orang lain, itu siapa yang biasa melakukannya? Fal awalu halusakil hal salikina, orang yang biasa menyampaikan pengalaman spiritual yang dia alami kepada orang lain tersebut karena hatinya tidak cukup untuk menampung limpahan karunia dari Allah, itu adalah kebiasaan orang-orang yang baru belajar. Wasani, orang yang menyampaikan kejadian luar biasa tujuannya untuk memberikan pelajaran kepada orang lain, halu arbabil makinnati wal muhakikin, itu adalah kebiasaan atau tingkah laku orang-orang yang sudah mencapai pada makom wusul. Jelmana geus nepi sudah dalam fase kamil mursid, kamil mukamil, dirinya sudah sempurna dan berusaha menyempurnakan orang lain. Terus gancangkeun kagok aya 20 menit deui. Al-ibaratu kutun li'ailatil muslimina mustami'ina walaisa laka illama anta lahu akilun. Manusia itu terdiri dari 2 unsur, ada unsur jismani, ada unsur ruhani. Unsur jismani membutuhkan makanan, unsur ruhani juga membutuhkan makanan. Ulangi, manusia teh terdiri tina 2 unsur. Aya tina unsur jismani, raga ieu, aya unsur ruhani. Raga kita, setiap manusia sama atau tidak? Tidak. Kebutuhannya sama atau tidak? Tidak. Kebutuhan kita yang sudah dewasa dan kebutuhan anak-anak sama atau tidak? Tidak.
Begitupun ruh kita. Kebutuhan ruh setiap orang itu berbeda-beda. Aya jelema anu diajar tarekat, aya jelema nu daek datang ka manakiban teh kulantaran tadina usahana bangkrut. Coba we lah daripada usaha dan geus bangkrut wae ngilu-ngilu dikir supaya tenang. Aya model gitu. Aya nu datang ka dieu teh karena aya nu datang ka dieu teh di antara bapak-bapak, ibu-ibu sadayana nu datang ka dieu teh emang tujuanna rek belajar aya tujuan sampingan di samping rek belajar sugan we aya lalaki teh sugan we panggil jeung santri putri aya nu kacantol gitu oge santri putri oge. Jadi setiap kebutuhannya itu berbeda-beda. Kenapa sih? Kalau makanan kita apa? Makanan jiwa. Makanan. Urang dahar. Kebutuhan kita, kebutuhan jasad kita dan kebutuhan anak kecil itu berbeda. Lamun budak leutik dibere daging empal umur 2 tahun bisa ngadahar moal kitu oge sebalikna lamun urang ngadahar kadaharan bayi MPASI nalika budak umur 4 bulan atau 6 bulan didahar ku urang wareg moal kenapa? Karena bukan prakna, bukan semestina. Jadi apa yang dibutuhkan oleh orang lain belum tentu dibutuhkan oleh kita. Apa yang dibutuhkan oleh kita belum tentu dibutuhkan oleh orang lain. Begitu juga ruh oge butuh kana asupan, butuh kana vitamin, butuh kana nutrisi, sama seperti butuh nutrisi, seperti butuhnya jiwa, raga terhadap nutrisi, ruh pun sama. Apa yang menjadi nutrisi, apa yang menjadi kebutuhan ruh? Al ibaratu kutun li'ailatil muslimina. Mendengarkan penjelasan, ngadengekeun caritaan, ngadengekeun papatah, ngadengekeun nasehat ti hiji guru ti jelema itu. Urang ngaji teh kita mendengarkan nasihat dari orang lain itu adalah kutun li'ailatil muslimina. Itu adalah nutrisi dan vitamin yang dibutuhkan oleh ruh kita. Coba we satahun teu ngaji teu naon. Ulah ngadengekeun ngaji, ulah maca Quran, usaha we kira-kira bakal tenang atau henteu? Bakal tenang atau henteu? Henteu. Sabab ada satu asupan yang mestinya terpenuhi ini tidak terpenuhi. Gara-gara teu kapenuhan mantap. Kunaon dina tarekat di Toriko Qadiriyah Naksabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya dalam manakibnya itu ada dua amaliyah, ada khidmah amaliyah, ada khidmah ilmiah. Karena dua-duanya dibutuhkan oleh ruh. Kita bisa sampai karena pengamalan kita, wiridan, dikirna, udang teutingna, sholatna. Di samping kita melakukan itu, kita si ruh juga membutuhkan asupan tambahan nutrisi. Tambahan nutrisi itu bisa didapatkan dari ceramah-ceramah, dari pengajian-pengajian. Mantak lamun jelema tara ngaji, sakumaha beunghar, sakumaha bagja, tetap dia akan merasa ada satu hal yang menjadi kekuranganku karena nutrisina tidak terpenuhi. Walaisa laka illama antalahu akilun, dan jangan sekali-kali kita makan perkara yang tidak kita bisa makan. Contoh, abdi gaduh kebutuhan, bapak gaduh kebutuhan teu? Gaduh kebutuhan abdi jeung kebutuhan bapak benten atau napi sami? Benten. Saya punya kebutuhan, bapak punya kebutuhan, ibu punya kebutuhan. Kebutuhan saya tidak akan sama dengan kebutuhan ibu. Kesulitan saya tidak akan sama dengan kesulitan ibu. Kebutuhan saya tidak akan pernah sama dengan kebutuhan bapak. Begitu juga sebaliknya. Jadi apa yang kita cari itu, apa yang dicari oleh setiap orang itu berbeda-beda. Tidak bisa kita melakukan atau mengambil pelajaran dari orang yang kebutuhannya itu berbeda dengan kita. Oh si ieu mah butuh, iya berarti orangnya butuh atuh. Teu bisa. Oh si ieu mah pamajikanna dua
pamajikana 2 atau 3, urang berarti kudu 2 tuh. Enggak bisa. Kebutuhan setiap orang itu berbeda. Walaisa laka illa ma angtalahu akilun. Jangan pernah makan, jangan pernah ambil nasihat dari orang lain kecuali nasihat yang kita butuhkan. Terus. Aduh, ketik deh kok. Rubbama abaro anil maqami man istasrofa alaihi wa rubbama abaro an man wasala ilaihi wa dzalika multabisun illa ala sahibi basiratin. Di dia anu tos ka Mekah jauh batu supaya tetunuh ya teh. Aya nu pernah ka Mekah, aya pasti aya. Aya nu teu acan, aya. Tapi apal Mekah, apal hiji. Di dia tos nikah sadayana teu acan, Ada yang sudah, ada. Ngaku atuh pala ulah sok ngaku, ulah sok pura-pura encan. Ada yang belum? Ada. Kira-kira pengetahuan orang yang sudah pernah dan belum pernah sama tidak? Tidak. Kalau orang belum pernah tapi menyampaikan tahu atau pura-pura tahu? Sok tahu atau betul-betul tahu? Sok tahu. Di mana euy? Di Jakarta. Kumaha Jakarta? Areudang. Di Jakarta mana? Teuingnya. Kunaon make timpan mana di Jakarta? Lewat hungkul dek mah. Oh, eta gedungna laluhur. Berarti dia tahu atau hanya dia kieu. Di mana euy? Jakarta. Kumaha Jakarta teh? Ah kitu we areudang. Gedungna laluhur. Di belah mana cicing? Jakarta mana? Teuingnya teuing Jakarta Barat, teuing Jakarta Pusat. Hor eta maneh. Pokona urang mah dibawa we. Berarti orang ini tahu atau tidak? Hanya sebatas pura-pura tahu. Beda jeung orang nu emang domisilina di Jakarta. Di mana Pak? Dari mana Pak? Jakarta. Jakarta mana? Jakarta Pusat. Di mana Jakarta Pusatnya? Tanah Abang. Oh, Tanah Abang. Apa usahanya Pak? Oh, usaha saya dagang di Pasar Tanah Abang, di PJMTA atau di PGMTA? Pasar Jembatan Metro Tanah Abang atau Pasar Grosir Tanah Abang? Di PGMTA saya. Lantai berapa Pak? Lantai 3A. Los berapa Pak? Los 3C. Berarti ieu mah jelema naon? Nyaho. Nah, kitu oge dina jelema keur diajar zikir, keur diajar suluh ka Gusti Allah. Rubbama abaro anil maqami, kadang-kadang aya jelema sok berani, sok tahu, berani menyampaikan tentang satu makom. Manis tasrofa alaihi, padahal orang ini belum sampai pada makom tersebut. Aya jelema anu nyaritakeun hiji makom, hiji posisi, padahal orang tersebut belum pernah sampai. Wa rubbama abaro man anhu man wasala ilaihi, kadang aya oge jelema anu nyampaikeun hiji makom, hiji kejadian, orang tersebut sudah sampai. Ada orang yang menceritakan Mekah itu karena dia sudah pernah ke Mekah. Ada orang yang menceritakan Mekah karena ada orang yang menceritakan Mekah karena memang dia sudah pernah ke Mekah. Ada juga orang yang menceritakan Mekah, dia hanya lihat dari gadget, dia hanya lihat dari dari TV, belum pernah ke saya. Kira-kira penjelasannya sama atau tidak? Tidak. Ya welah, nunggeus kawin jeung nu kawin, nunggeus pernah kawin. Kalnyahona beda atau sarua? Beda. Tapi kadang-kadang jelema anu can kawin sok tauna melebihi jelema anu geus kawin. Pokona mah lamun dewek kawin opat rit sapeuting lah. Wadul boro-boro opat rit karek 2 rit geus ngalungse. Kadang-kadang model gitu. Nah, untuk membedakan mana yang sudah sampai, mana yang sudah pernah, mana yang orang tersebut sudah sampai ataupun belum, itu sangat sulit. Bisa membedakan, yang bisa membedakan antara kedua jenis orang tadi adalah wadzalika multabisun illa ala sahibi basiratin, yang bisa membedakan mana orang yang sudah pernah, mana yang belum pernah, hanya orang-orang yang sudah bersih hatinya. Jelemaan ngan bisa sok dibedakeun. Jelema anu sok tahu mah kadang-kadang dina nyaritakeun teh sok muah bari panjang lebar loba itnaban, tapi jelema anu pernah mah atuh loba omong. Kumaha da man? Di Mekah
Alhamdulillah gitu. Kumaha maka teh gitu we. Tapi lamun jelema anu teu pernah kumaha maka teh. Jadi Mekah teh hiji kota anu di jerona teh aya Masjidil Haram nya tuh gelo berak Masjid Nabawi. Loba gitu ngabedakeun anak. Orang yang bisa membedakan antara orang yang sudah pernah dan belum pernah hanya orang-orang yang memiliki hati bersih. Hiji deui Jadi kagok. Baiklah. Lah yang bagi lisali kita, kunaon make urang cenah kalau kita mendapatkan satu limpahan, istilah kenali dua istilah, ada wirid, ada warid. Satu wirid, dua apa wirid? Wirid itu amalan yang kita lakukan secara kontinu, secara terus menerus. Aya jelema anu ngadawa maca Quran, aya jelema anu ngadawa maca solawat, aya wiridna teh tahajud teu pernah putus, aya nu wiridna teh puasa. Setiap amalan yang kita lakukan secara kontinu itu namanya wirid. Jadi wiridan teh teu kudu amalan wae, teu kudu ucapan wae. Pekerjaan yang kita lakukan secara kontinu. Berarti itu mah wirid itu persembahan kita dari kita kepada Allah. Ti urang ka Gusti naon ngaranna wirid. Ketika kita melakukan wirid secara kontinu, maka nanti dari Allah akan ada feedback, bakal aya cashback. Lamun urang mineng belanja engke bakal aya cashback di pembelina ka penjualna ka urang. Kalau kita sering melakukan wirid dipersembahkan kepada Allah, maka nanti Allah akan memberikan kepada kita limpahan dan anugerah. Limpahan dari Allah, anugerah dari Allah, pemberian dari Allah kepada kita namanya warid. Ti urang ka Allah ngaranna wirid, ti urang ka Allah ngaranna wirid, ti Allah ka urang naon ngaranna warid. Bagaimana kalau kita mendapatkan waridah-waridah dari Allah? Lat yang bagi lisaliki tidak pantas, sepantasnya, tidak sepantasnya. Lisaliki bagi seorang salik an yu'abbiro an waridatihi, tidak sepantasnya seorang salik, seorang yang sedang melakukan perjalanan ruh menuju Allah, menyampaikan apa yang sudah Allah berikan kepada dia. Kenapa tidak boleh disampaikan, tidak pantas untuk disampaikan? Karena akan berakibat fatal. Apa akibatnya kalau seorang salik menyampaikan waridah dari Allah kepadanya kepada orang lain, kepada halayak umum? Fa inna dzalika yukillu amalaha. Biasana lamun urang beres nyaritakeun kana kejadian nu urang alami, akibatnya akan membuat amal kita itu berkurang. Bukan tambah rajin, malah jadi berkurang. Lamun urang ngalakukeun wirid terus datang waridah ti Gusti Allah, kemudian kita sampaikan, biasana jelema anu nyampaikeun limpahan ti Gusti Allah lain makin rajin tapi makin kedua. Bukan tambah rajin tapi menjadi sedikit demi sedikit amalnya yang tadinya kontinu burang. Poe ieu memaca, poe ieu mah henteu. Mantap ulah sok dibejakeun. Apalagi akibatnya yang akan akibat yang diakibatkan dari kita menyampaikan waridah dari Allah, wa yamna'uhu wujuda sidqi ma'a rabbih, dan penyampaian kita menyampaikannya kita kepada waridah dari Allah kepada kita kepada orang lain akan mengakibatkan, akan mengurangi tata krama kita kepada Allah. Nu tadina masa encan datang limpahan ti Gusti Allah teh rajin dawam, geus datang teh dicaritakeun jadi mulai jeung naon wiridan depan geus datang. Nu tadi nama wiridan teh husu lalaunan geus datang limpahan ti Gusti Allah der dibareta dibirakeun ka batur jadi mulai lalawora nu tadi nama diuk biasana wirid datang peuting jam 1 sampai jam 2 kulantaran geus aya waridah ti Gusti Allah dan waridah itu kita sampaikan, mulai urang kedua bener atau teu ieu mah kaalaman ku simkuring masyaallah lain wadul. Yuk, baiklah bari nungguan ieu. Hiji waktu saat saya datang kepada seorang kiai mengambil satu ijazah wirid.
hiji wirid sholawat. Hayang naon maneh teh ib? Hayang loba santri, hayang duit loba, hayang tamu loba, babaturan loba, santri pabalatak. Sanu teh hayang? Pasti KBG hayang datang. Biasa kan ari di kalangan ieu mah, di kalangan pesantren mah ketika kita mendapatkan satu ijazah wirid ada istilah mahar. Tapi kiai yang saya datangi tersebut maharnya biqadril imkan, semampunya. Aya pernah ijazah hiji wiridan goceng urang. Bahasa kredit pesantren, patungan yang baru aya datang Habib cenah. Urang amal aya hiji amalan takwiyatul jima. Wah, pan urang pancan kawin oge, keun bae urang patungan we goceng ewang, 500-an urang jelema patungan goceng ewang. Ieu mah hayang loba santri, hayang loba duit. Udah Gusti teu ngeunah jadi jelema miskin teh. Teu ngeunah jadi jelema teu boga teh dihina, bener teu? Datang. Begitu habis ijazah, saya kasih pemberian saya kepada sang kiai, kepada guru saya ini. Setelah mendapatkan ijazah, saya amalkan. Ieu contoh goreng ieu, contoh goreng. Goreng lamun nyaritakeun teh. Saya amalkan. Bener, beres diamalkeun teh. Tokcer. Paten wiridanana. Getul naon digempur 63 poe teu pernah putus. Beres teh. Nu ngundang ngaji loba. Aya lah kitu ari loba mah teu aya. Nu tadina eueuh jadi nu tadina tara ayat jadi aya apa eta peningkatan. Nu tadina eueuh nu ngundang jadi aya nu ngundang. Nu tadina tara aya tamu jadi aya tamu. Nu tadina tara aya jelema nu minta doa, aya nu jelema minta doa. Anjir gagah euy ceuk urang teh. Sakti aing jadi ieu euy. Kataekan aing wiridan ieu. Begitu datang hiji waktu aya jelema aya hiji weuleuh santri datang ka dieu. Abdi teh cenah, "Kang, ari ngadapterkeun ka sakola mah atos. Ngan ari masrahkeunna teu acan, bingung abdi bade masrahkeun ka saha." Naroskeun we ka murang kali teh, "Janak we cenah ka akang cenah." Beres tah. Canak abdi mohon, padahal mah wios teu kedah ka abdi, da abdi mah sanes saha di dieu oge. Pas datang ka dieu, mohon mudah-mudahan hasil ilmuna, manfaat ilmuna, orang tuana nu milaran rezeki digampilkeun kangge keperluan urang kali menuju belajar. Hoyong didoakeun kangge murang kali. Mohon insyaallah didoakeun. Hoyong ayeuna cenah didoakeunana. Urang geus boga stok doa ieu. Siap lah aing geus boga ieu mah stok doa ceuk urang teh. Wah, baca doa. Wah, kabeh para wali-wali songo disebutan kabeh. Beres teh, rek balik biasa kan aya. Wios ya pangarsa ya. Hatur lumayan. Wios pangarsa, wios Pak abdi mah pangarsa uah diajarkeun teu gampang narima. Wios aya teu kangge murang kalina? Aya, ari tos aya mah mangga. Begitu dibuka ku abdi eta, anjing ceu aya jelema teh boga duit jadi boga duit, bunga tahu teu? Bunga aing teh tadina teh boga duit jadi boga duit. Pas dibuka, ieu goreng butut si aya tuh butut. Pas dibuka Masya Allah, eta eusina sarua nuku abdi dibikeun jeung ka guru abdi. Ya Allah ya Karim cek urang teh balik modal. Gusti nu agung, ieu kunaon make bisa sarua ieu. Goreng model kitu teh. Dan setelah saya ceritakan itu, bener dicaritakeun teh ka pamajikan. Dan geus kataekan ieu jeung naon aing wiridan deui. Jadi we kedua sampai ke ayeuna. Mantap, cek di dia apapun yang kita alami, entah itu pengalaman ruhaniah atau kemajuan dalam ekonomi, kemajuan dari segi apapun, jangan pernah sampaikan kepada orang lain karena mengakibatkan kita yang tadinya rajin bisa berakibat jadi tidak rajin. Hartos. Nu tadina tata krama ka Gusti Allah bener-bener Gusti nu agung bantuan urang.
Geus kacumponan mah biasa mulai lalawora. Bener teu? Sok sigana teh lain urang hungkul da. Di dinya ge sigana teh jauh beda. Bener teu? Berarti lamun nu seuri pengalaman eta. Aduh, insyaallah. La tamudanna. Aduh. Jadi kagok 5 menit. La tamudanna yadaka ilal akhdhi minal khalaiki. Nah, iya masih berkaitan jeung tadi. Meminta itu boleh atau tidak sih? Boleh. Kalau kita diberi pemberian oleh orang lain, terima atau jangan? Terima. Ceuk di dieu, la tamudanna yadaka ilal ahdi. Jangan kau mudah ulurkan tanganmu. Leungeun maneh ulah waka dibikeun, ulah waka ngamparkeun leungeun maneh ilal ahdi untuk mengambil minal khalaiki pemberian-pemberian dari makhluk. Ketika ada orang lain akan memberikan satu hal kepada kita, maka kita jangan mudah untuk menerima. Lamun batu rek mere teh ulah langsung diterima. Muncul istilah uama lele jumbo. Punten pangarsa ieu hatur lumajeng. Oh, lele jumbo. Pugu batu. Aduh, da eta teh hayang we kamu lamun goreng patutnya teh si eta lah. Eta lamun lamun aya batur mere teh sok hayang we langsung kitu teh. Eta lamun urang langsung narima kitu teh goreng kudu naon heula, tolak heula. Ulah waka aya teu kangge jajana, aya teu kangge uihna. Ari taya mah uyos, doakeun we abdi mah entos data sudah disiapkeun. Mangga atuh ari kitu mah simpel. Ulah waka langsung ketika ada orang lain ingin memberikan sesuatu kepada kita, maka kita jangan mudah untuk menerima. Kenapa? Illa antaro annal mutiya fihi maulaka. Kecuali kamu sudah paham, kecuali kamu sudah yakin bahwa orang ini digerakkan oleh Allah untuk memberikan kita jangan langsung menerima pemberian dari orang lain kecuali kalau kita sudah yakin, kecuali kalau kita sudah mantap bahwa orang ini itu memberikan kepada kita atas perintah dan aturan dari Allah. Lamun urang can yakin ieu jelema teh emang bener-bener jalan ti Gusti Allah, mereka urang melalui orang yang akan memberikan kepada kita, jangan langsung terima. Kecuali kalau kita sudah yakin bahwa hakikatnya yang memberikan kepada kita itu adalah Allah. Fa idza kunta kadzalika, kalau kamu sudah yakin bahwa yang memberikan itu adalah hakikatnya adalah Allah, fakhudh ma wafaqal ilmu. Kalau kamu sudah yakin, maka sesuaikan dengan pengetahuanmu. Gusti ieu mah haneut keneh urang ngalaman, haneut ieu mah haneut keneh. Insyaallah lain sombong, insyaallah lain sombong. Ieu mah kaalaman, minang kaalamana. Urang teh jadi minantu umi teh, geus jadi minantu na oge geus syukur. Bener teh? Nu jadi ajengan ge uwa, nu beunghar mah uwa, nu boga pasantren uwa jeung umi. Urang mah lain sasaha, hanya sebatas orang yang numpang hungkul. Ngalaman, ieu. Tahun 2013 urang pernah ngamuk kan jadi kolot. Ngamuk naon? Hayang motor Vixen urang teh. Nalika motor Vixen karaket teh. Wallahu a'lam bishawab. Kewelah. Shalawat. Allahumma shalli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima.